warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad fil alamin innaka Hamidum Majid. Langkung dipayun mangga urang sami-sami panjatkeun puji sinareung syukur kehadirat Allah anu mana parantos mapaliman hiji nikmat urang sadayana nyatana nikmat iman sinareung nikmat shalawat sinareung salam mugia limpah curahkeun ka junjungan urang sadayana nyatana habibana wa nabiyana Muhammad Dahilap akaluargina para sahabatna para tabiin tabi'at maut tabiin dugi ka urang selaku umatna anu turut nuntut kana ajaran mangkena mudah-mudahan urang sadayana kenging sapaatul umat di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syukurin selaku penata acara insya Allah acara anu dibikeun eta acara nu kahiji pembukaan, acara anu kadua pembacaan ayat suci Al-Qur'an, acara anu katilu eta tausiah, acara anu kaopatna tutup. Mangga urang sami-sami buka wae acara anu kahiji pembacaan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Lajeng anu acara anu kadua pembacaan ayat suci Al-Qur'an anu insyaallah bakal didugikeun ku Bapak Firman. Bapak sinareung nikmat mangga nyangakeun pamanjenengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله
لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله. وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلاة الله
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun ka Bapak Firman anu parantos maoskeun aya suci Al-Qur'an sinareng shalawatna. Mudah-mudahan awasanana biasa janten tukang antaran kangge urang sadayana ngikutkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Acara anu katilu nyaeta acara tausiah anu insyaallah bakal didugikeun ku Bapak Ustadz Ferry waktu sinareng tepat tanggal dina akhir kamantenan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Amma ba'du. Allah ta'ala fi Qur'anil Karim. Dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik. Wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun.
pertama-tama sareng anu paling utama urang panjatkeun puji sareng syukur ulang ka Allah Subhanahu wa taala kumargi atas ridho mantena, atas izin mantena, atas kakiatan ti mantena, atas hidayah ti mantena urang sadayana biasa kentol di tempat anu mulia ieu. Anu kaduana teu hilap urang sampaikeun, urang ucapkeun, urang dugikeun, urang mohonkeun sholawat sareng salam ka junjungan urang sadayana Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumargi berkat mantena naon pituduh ti Allah, naon ketetapan ti Allah kangge urang sadayana nyampe ka urang ayeuna ieu umat nu pangbututna ngaros teu umat nu pangbututna lamun dina cauma urang teh butitina urang tapi lamun butiti eta dideuk-deuk aya hargana moal aya hargana dipicieun diticak dijadikeun sampah tapi kulantaran urang ngahiji dinu tali anu kuat, dinu tali Allah, dinu tali anu lurus, maka dimulai manusia nu paling mulia di dunia sareng di akhirat nyaeta Rasulullah Muhammad SAW sampai ka urang umat anu paling butut nilaina bakal sami di hadapan Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Abdi bade nyarios heula satacana nyungkeun hapunten ka para kiai di dieu, para ustaz, para guru, para sepuh. Punten abdi sanes mamatahan ngojai kamari, mamatahan hibar ka manuk. Kumargi ieu mah tugas sesami mukmin panginten. Da kumargi mukmin sesama mukmin madulur kedah silih emotan. Salah kedah silih nasehatan, kedah silih salametkeun. Janten pami abdi anu lepat dikoreksi makanya mangga dikoreksi. Pertama abdi bade nyarios. Ayeuna teh 17 Agustusan nya. Terus teh. Berarti hari kemerdekaan. Ayeuna sasi naon? Pami sasi Islam, sasi Hijriah. Oh, para berarti tahun baru. Abdi aya carita tadi di tempat anu sebagian di Garut lah, di Garut we nya. Aya dangdutan memperingati hari kemerdekaan. Aya dangdutan. Gigireun masjid. Di dia dangdutan teh tadi. Biasanya nyariosnya dari masa studio nyarios ke di ditu. Gigireun masjid. Eta kabayang bapak-bapak jeung penyanyina joget dari sawer teh. Sawer teh di dia. Sawer gitu. Kita di pandangan Allah eta anu disawerkeun mubajir teh. Sanes mubajir deui. Bahkan bisa jadi ajabnya. Abdi nahan diri yeuh diceklan ku nyarira nya, da bisi ngiring kituan. Artos diceklan. Da sieun kaluar, da abdi artos seueur gitu. Sieun panas. Daripada dibagikeun di ditu, meureun takdirna dibagikeun di dieu. Da duka kunaon abdi teh kieu tadi teh. Kan abdi teh ieu teh nambal. Pribados teh nambal, kadahna Ustaz Sanu ngisi ayeuna. Kadahna nambal, membe di wartosan teh tabu 4. Sementara abdi teh bade berangkat ke Indramayu tabu 7 tadi. Ngahulang abdi teh beureun tadi kulantaran geus niat. Daripada dibikeun ka panyanyi dangdut anu ngagiwal-giwalkeun bujurna. Mending ku abdi dibagikeun ka dulur-dulur artos teh kan kitu.
Meureun gara-gara niat eta meureun ku Allah teu direncanakeun kunaon tiba-tiba kedah ka dieu. Saya rencana. Insya Allah bade dibagikeun di dieu. Kada tapi da eta mah isannya. Tapi aya syaratna da tadi ge nu dibagi teh aya syaratna. Nya kedah ngageol heula kada dibagi kan kitu nya. Ditambihan ke laguna dibagi di dieu ge aya syaratna. Anu tiasa ngawaler kan we anu eta mah isannya murni niat abdi di tadi nying-nying. Ngan beureun di dieu di orang lajengkeun kapungkur sok ieu teh ninggal film perjuangan kemerdekaan teh da enak Agustusan nya teh mana orang Agustusan we tadi adi naros ka pembacara teh mana naon bade neraskeun anu minggu kamari naon kami wong teraskeun ayeuna ternyata bebas cenah teh mana nya tos Agustusan lah nya kantos ninggal ya zaman satacan tahun 45 lah film-film jadulnya kantos ninggal senjata orang Indonesia naon hah bangku runcing laras ada senjata Belanda naon hah bedilnya bedil depan bedil laras bedil nah Indonesia bisa menang sok bayangkeun heula bayangkeun heula kumaha ceuk saha motor ti Allah da budaya dalilna tapi nya anu tiasa ngeluarkeun dalilna 100.000 cabut heula da tos disiapkeun tos niat bilih bade sambil milarian aya dalilna eta teh tadi ceuk saha eta teh ceuk kitab inti Negara Kesatuan Republik Indonesia kumaha cenah eta kitabna berkat rahmat Allah yang maha kuasa dina pembukaan Undang-Undang Dasar 45 nya jadi punten ieu ka TNI di dieu nya bisa TNI lain menang TNI merdeka teh kade naon tadi cek undang-undangna berkat lain menang Pak Sambo dan kawan-kawan kade lain menang polisi merdeka urang teh tapi berkat naon rahmat Allah urang bayangkeun di film tadi hiji mawa bedil hiji mau bambu kunci cik saha anu mere kasieun kabalana kan meureun aloh mere kasieun teh da logikana mah bambu runcing jeung bedil teh nya logikana meureun ku aloh teh eta si balana teh ngabayangkeun alah orang Garut mah geuningan perang nami make hinis nya bayang lamun hinis dicolokeun kana bujur terus digesek-gesek cenah nyerina nya akhirnya sieun gitu kan bisa wae kitu kan logikana kitu eta teh kitab Negara Kesatuan Republik Indonesia nyata pembukaan Undang-Undang Dasar 45 ku Allah merdeka teh kan aya dalilna dina Al-Qur'an surat Al-Fat ayat 17 sok sanu bade maca 17 100.000 surat Al-Fat ayat 17 mohon Al-Anfal sanes Al-Anfal cenah naon cenah handphone ge kan ieu mah tos niat abdi bade ngabagi sareng hartosna ame ka hartos bisa ame ka hartos bisa handphone makin cepat 17
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walam taqtuluhum walakinnallaha qatalahum. Wa ma rawaitu idh ramaita walakinnallaha rama. Waliyublil mu'minina minhu bala'an hasana. Innallaha sami'un alim. Dzalikum wa annallaha muhinu kaidil kafirin. In tastaftihu faqad ja'akumul fath. Wa in tantahu fahuwa khairul lakum. Wa in ta'uddu na'ud walau tagniya ankum fi'atukum say'aw walau kasurah. Wa annallaha ma'al mu'minin. Hartosna. Kupingkeun Bu hartosna bapak-bapak kupingkeun. Maka yang sebenarnya bukan kamu yang membunuh mereka di Badar. Dengan kekuatanmu akan tetapi Allah lah yang membunuh mereka dengan melalui pertolongannya yang Dia limpahkan kepada kalian, dan bukan kamu yang melempar mata kaum musyrikin. Hai Muhammad, ketika kamu melempar dengan batu kerikil, sebab sekali lemparan dengan segenggam batu kerikil yang dilakukan oleh manusia tidak akan dapat memenuhi mata bala tentara yang begitu banyaknya. Tetapi Allah lah yang melempar dengan cara menggunakan lemparan itu kepada mereka. Hal ini sengaja Dia lakukan guna mengalahkan orang-orang kafir dan untuk memberi kemenangan kepada orang-orang mukmin. Dengan kemenangannya, yakni anugerah yang baik, yang dimaksud adalah ghanimah atau harta rampasan. Oh, stop. Bagi dua. Nah. Siap-siap. Asir kene ke patarosan. Kontraskeun ya, metode tuduh masalah. Amin, amin. Kontraskeun. Tadi cenah bukan kamu yang membunuh mereka, melainkan Allah yang, bukan engkau yang melempar, melainkan Allah yang. Jadi si bambu runcing nu tadi teta bambu runcing meureun dialungkeun nama ku pejuang urang teh jarak seberapa 10 meter, lamun teu dibantuan ku Allah mah paling oge 10 meter meureun. Tapi anu jadi catatan pitulung Allah eta datang, rahmat Allah eta datang ka hiji ku kahayang. Hayang naon cenah? Hayang kahayang heula, hayang merdeka. Terus tos hayang merdeka sare. Sare HS. Saatos kahayang nyaeta bergerak. Da percuma boga kahayang tapi HS. Hayang beunghar, pagawean HS. Kumaha dibeungharkeun ku Allah lamun teu bergerak. Intina bergerak karek ditulungan ku Allah. Intina eta lemparkeun bambu runcing karek dicecebkeun ku Allah. Kartos teh sampai dinya heula. Tah jadi kemerdekaan urang teh kurantaran aya kahayang jeung aya pergerakan sehingga ku Allah ditulungan, sehingga Allah nurunkeun rahmatna, sehingga Allah memberikan kemenangan. Jelas suratna tadi Al-Anfal ayat 17.
Al-Anfal teh surat kasabaraha? Ada 8 ayat 17 hari Agustus 17 bulan nya disiapkeun ku saya kata ku Allah tak kudu mikir gitu. Ya, dan tadi pas-pas kan kudu mikir. Ayat 17 surat ke-8 17 Agustus sasan ngaperdekakeun Allah jeung Allah dina. Nya. Sehingga lamun geus merdeka. Merdekana dibere ku Allah. Merdekana karena karunia Allah. Berarti kudu full urang nampi kana katantuan Allah. Dari Belanda ngajajah ku fisik, ku ekonomi, ku ideologi, ku hukum. Nah, ayeuna baladana geus eleh urang dibere karunia, gampang urang merdeka. Tinggal merdeka mah tinggal boga kahayang jeung bergerak, mempertahankeunna anu sulit mempertahankeunna. Ngadon para saya nya. Kan ngadon para saya. Padahal ku Allah geus dimerdekakeun tinggal urang menuturkeun katentuan Allah. Hukumna geus dijieun ku Allah. Kan hukumna geus dijieun, naon kudu para saya deui hukum. Kan logikana seperti itu. Sehingga Indonesia rusak para saya. Jeung Indonesia dalam tanda kutip masih dijajah walaupun tidak dijajah secara fisik. Hukum nu dipakai masih itu masih ya. Para siapa mau menang-menang. Misalnya suami istri, bapak jeung ibu suami istri, pasea. Kadengieun ku tatanggana. Hiji wek, hiji wok. Nya kitu nya. Cik tatanggana teh pas ngagibahkeun ka tatangga nu lainna ngomongkeun deui, wah si eta mah kamari pasea tah. Si Ceuis jeung Kang Agus cenah. Aya Ceuis di dieu. Pasea cenah. Anu meunang teh Ceuis. Kitu teh jadiosna. Da moal mah kitu. Paling ge pasea eta, pasea wae. Teu pernah nyebutkeun mana nu meunang, mana nu eleh. Nya. Jadi pasea mah moal aya nu meunang, moal aya nu eleh. Nu pasti mah nu pasea mah pasti rusak. Pasti rusak. So. Indonesia ge kitu da pasea wae sampai ka ayeuna. Jadi merdeka na dibere ku Allah, ari deui sina ku pasea. Rusak teh. Cik menurut ibu sama bapak rusak teh. Rusak da pasea wae. Da beuteung pasea mah waduh. Cai curcornya. Tong baka jauh-jauh lah di Garut, cai curcor. Nancapkeun tongkat jadi sampe. Nya. Biceun siki jadi cengek. Naon deui? Ngaweurkeun nila 10 siki jadi 1000 siki tadi balong teh. Tapi kunaon rusak. Ayeuna kadang jang dahar wae ese kudu nganjuk ngahutang. Karena pasea wae. Tong mikirkeun heula nagara, pikiran urang ayeuna di diri sorangan sok pasea. Diri sorangan. Kumaha paseana diri sorangan? Ah, hate jeung pikir. Ingat, hate mah bersih. Moal bisa ngabohong. Moal bisa ngabenerkeun nu salah. Moal bisa nyalahkeun anu bener. Ieu tah anu sok ngabohong mah. Otak. Ieu tah anu sok nyalahkeun nu bener jeung ngabenerkeun nu salah. Sehingga pasea kira-kira rusak teh awak. Rusak awak teh kade. Diri sorangan geus pasea, bawa pamikiran negara, rusak tah diri. Nya. Ningkat seetik, tenanan ningkat seetik. Ka rumah tangga.
So, tingali tong di dia ya banyak ningalina tong orang dia tingali orang mana orang Bandung orang Sumedang anu salaki jeung pamajikanna pasea sok pasea we rusak ke rumah tangga rusak ekonomina rusak rezekina rudet salaki ini ti imah balik ka imah teu mawa duit keluar di imah teh atuh kudu mawa duit akhirnya salaki teh daripada pasea isukana teh cicing daripada pasea isukana kan cicing teu kaluar ti imah dari paseaan cicing we di imah lain pantau ke itu dengan duit kan gitu jadi ini salah teh ini salah padahal rezeki nu ngatur nya nah orang teraskeun selain kemerdekaan anu ku urang kudu disyukuri dengan cara mempertahankannya. Momen ini juga adalah momen bulan Muharram. Di mana orang mulai dari dicatat tahun ieu teh tahun awal. Sagala amal berarti saatna evaluasi bisi nu tahun kamari aya nu keliru omean ayeuna bisi tahun kamari geus bener leuwih bener kan ayeuna kan kitu panggih ke jeung Muharram tahun ayu kitu deui sami evaluasi masa evaluasi ku kituna Allah nurunkeun ayat-ayatna pituduhna ka urang sadayana anu tadi dibacakeun kangge mengevaluasi diri nyaeta surat Al-Baqarah ayat 2 sampai dengan ayat 10 tadi dibacakeun sadugi ayat 5 berarti bakal aya hadiah da karek ayat 5 tadinya nah aja disesakeun tadi dibacakeun sampai dugi ayat 5 yuk kurang evaluasi sadayana hari hiji Muharram teh bulan Muharram teh titik awalna teh dihitungna tina naon tina perdebatan para sahabat teh tina naon anu ningat Hijriyah teh peristiwa ditetapkeun ayeuna yeuh bulan Muharram teh yeuh tina naon hitungan awalna salah tinu hijrah aduh benang ku pamet 100.000 na pamet dihitungna tinu hijrah ya jadi begitu hijrah dihitunglah itu bulan awal tanggal awal Islam nyata 1 tanggal hijrah itulah yang disebut awal Madinah awal Madinah. Nah, salah satu surat anu selalu dibacakeun, didakwahkeun, diturunkeun kalau selama 13 tahun nurunkeun. Bayangkeun. Amun Allah daek surat Al-Baqarah teh diturunkeun sabulan ge beres. Nya. Di bulan Muharram eta. Tapi kunaon sampai ke 13 tahun. Diturunkeun. Karena kadang iman urang, akidah urang sering kagoda, sering kekotoran. Karena surat Al-Baqarah ieu berbicara akidah. Peratoskeun surat Al-Baqarah ayat 1 sampai 105 sedayana berbicara akidah. Banyak loba-loba teuing nya. Cukup ku saayat 2 ayat oge akidah mah. Didinya banyak contoh rusakna akidah teh kunaon. Salakina salamet pamajikana cilaka. Salakina surga pamajikana neraka. Ya. Aya contohna? Aya teu?
Nabi sana ambil dulu. Ya. Aya anu istrina salamet surga salakina cilaka. Saha? Aya nu bapana salamet anakna cilaka. Saha? Aya anu anakna salamet bapana cilaka. Ibrahim. Berarti kade sana sabde urang teh can tantu salamet kabeh. Tergantung bagaimana kekuatan akidahna. Karena anu pertama ditanya ku Allah di alam kubur adalah akidah. Mau ditanya sholat, mau ditanya zakat, mau ditanya puasa. Ya, makana surat Al-Baqarah ieu mumpung bulan Muharram urang bahas deui. Kunaon ieu sering nu kalangkung Bapak Ibu, sering nu kalangkung pisan eta. Kabayang surat ieu teh dibaca tiap tahlil, dibaca tiap tawasul, dibaca tiap marhaban. Tapi kadang alus macana hungkul. Laguna geunah. Macana teh luar biasa. Ternyata ayeuna mah budak TK, budak SD geus barisa. Bahkan anu hafal. Ya. Tapi ternyata berarti naon bedana urang lamun seukeul bisa maca hungkul. Tapi teu memahami maknana jeung teu ngamalkeun naon anu dipahami. Geus paham teu ngamalkeun. Dalikal kitabula raiba fi hudal lil muttaqin. Biasa tapi sampai tembus sabaraha ame di pas. Sampai salapan kirang langkung nanya. Salapan kirang langkung. Ame tamat bisi ieu lebar materina. Itu kitab itu Al-Qur'an. Tidak ada keraguan di dalamnya, petunjuk bagi orang-orang yang takwa. Naon saudara? Petunjuk bagi orang-orang yang takwa. Seueur definisi takwa? Seueur. Kami urang maca kitab-kitab, wah berebet definisi takwa. Mau beres dibahas naoge. Kadang aya nu pasea deui. Da urang mah menang lagi kieu tina kitab ieu, da urang mah menang lagi ieu tina kitab ieu, da urang mah kieu di pasantren ieu, cek mama mah kieu takwa teh. Waduh. Akhirna parasea mun pasea teh kumaha cenah? Ruksak kade parasea mah. Ilmu mah jang diamalkeun lain jang dipasea. Ruksak. Sehingga nerjemahkeunna gampang. Kunaon ku surat Al-Baqarah deui da ngaranna da harita Al-Baqarah ieu diturunkeun memang jang ngabenahi akidah saat itu. Jang merenyaho, jang pembenahan, jang evaluasi. Kan teu hijrah sadayana leres teu. Di Madinah teh di Mekah teh hijrah sadayana ka Madinah. Aya anu ngahaja ditinggalkeun. Aya anu mung alim ngiring. Contoh. Nah, 100.000 ya. Jarang masana contoh. Saha istri salah satu sahabat Rasulullah nu alim ngiring hijrah ke Madinah. Ketika suamina hijrah. Pemajikanna teu ngiring. Istri saha? Taluk we heula lah. Istrina Abdurrahman bin Auf. Sahabat Nabi nu paling kaya. Hartana ditinggalkeun di Mekah. Bawa baju naon? Nu diangge hungkul, hijrah teh. Bayangkeun. Karena akidahna kuat. Ari urang mah karek-gerek dibawa ka kontrakan ku salaki, geus sieun teu dahar. Mending kana jeung mamah we jeung bapa di dieu cenah. Salaki teu mere duit, aya keneh bisa minta ka imong bapa. Nya, urang mah ieu mah itu, orang Sumedang. Anggareup mah. Eta Abdurrahman bin Auf indit ninggalkeun hartana, ninggalkeun pamajikanna.
mawa sapakean unggul karena akidah. Wih deui bahasana kan dalikal tadinya. Itu kitab itu. Pami abdi nyebat ieu kitab ini, terus ini hada ini. Berarti kitab nanti di Allah kene. Namun bahasana hada kan bahasana dalikal. Berarti kita beli saya di urang. Ya, terus teh. Nya kitabnya di Bapa. Cek Allah teh, itu kitab. Terus berarti kitabnya geus aya di urang. Makana buktina naon? Buktina aya nu sampai ke hafalnya. Sampai ke hafal. Aya nu setik-setik, aya masalah buka Quran. Buka Quran. Aya nu dibaca dan sebagainya. Tapi ingat cek Allah. Walaupun eta kitab geus aya di urang, walaupun urang apal kana isi kitab, walaupun urang baca misalnya tiap malam Jumat, walaupun ditadaruskeun tiap bulan Ramadan, cek Allah ieu mau jadi petunjuk lamun urang tetap wah terus dapat petunjuk lagi bagi orang yang takwa. Ya. Berarti walaupun orang hafal, orang rajin macana, bener macana, halus macana, bahkan jadi juara tilawatil Quran, musabaqah, jadi juara, percuma tetap mau jadi petunjuk. Makana tinggal pilih ayeuna seueur aya nu kayak masalah warga urang, bawa masalah ekonomi, bawa masalah rumah tangga, bawa masalah lain-lain. Henteu selesai wae masalahna mang tahun-tahun. Padahal aya dina ieu anu dipayuna anu sok dibaca ku ayeuna. Berarti kade bisi aranjeunna teh teu lebet kana kategori orang anu takwa sehingga Al-Qur'an terjadi petunjuk. Kantos sila teh sampai dinya. Ya. Petunjuk ke jalur takwa. Naon cek Allah anu takwa teh nu kumaha? Nyata ayat 3 nya. Aladina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Cekap sakitu cek Allah anu takwa. Tomakan ngarembet kana sanes-sanes ge pas ya. Aja. Eta we heula. Eta ge cantang tos urang teh masuk kategori eta. Percaya kanu al-ghaib. Tadi Al-Baqarah berbicara naon? Akidah. Berarti ingat, bimakna al-ghaib di dieu lain bimakna jin, lain bimakna malaikat. Al-ghaib bimakna Allah. Kan Allah teh ghaib walaupun wujud. Da ieu ke berbicara akidah, harus berbicara naon? Bimakna Allah. Percaya ke Allah, iman ke Allah. Nu takwa teh anu iman ka Allah. Anu iman ka Allah nu kumaha? Saya iman ka Allah. Ibu iman ka Allah, misalnya. Bapak iman ka Allah. Anu kumaha? Ya? Anu iman ka Allah anu kumaha? Iman kudu digawean makanya. Anu iman ka Allah pengerjaanna digaweana ku ngucapkeun 2 kalimat syahadat. Da lamun di hate hungkul mah urang mah iman teu diucapkeun, eta iman, da iman mah proses anu melakukan sebuah proses keimanan, proses diucapkeun. Diyakini di hate, diucapkeun ku lisan, dilampahkeun ku kalakuan. Tah eta pariksaeun urang teh. Eta teh pariksaeun urang teh. Kayaknya bakal ka ieu. Urang panjangkeun heula. Lamun urang geus ngucapkeun 2 kalimat syahadat. Urang geus ngucapkeun 2 kalimat syahadat. Al-Qur'an bakal jadi petunjuk moal. Bakal jadi petunjuk moal. Da cantang tos Bapak Ibu. Tingali dina eta teh aya wau, aya wa. Wa yuqimunas pario salat urang. Pario salat urang.
Salat teh 5 waktu. Jeung Allah pasti mampukeun seperti hana sahadat. Sahadat teh diucapkeun. Allah pasti mampukeun. Makana anu lolong anu bonge kan otomatis bisunya nolong bonge mah kan teu wajib ngucapkeun syahadat. Ari urang mah sadayana biasa nyariosnya. Bahkan teu lolong teu bonge. Ku Allah dimampukeun jeung ngucapkeun. Jadi nu ngucapkeun anu mung we lain teu paham tapi mung ngucapkeun. Uang balik ke rasa kedapnya. Cenah mah ada urang mah geus Islam ti lahir. Karena indung bapana Islam. Indung bapana Islam, urang mah geus Islam ti lahir. Si abi bade naros Bu. Anu gaduh putra orok, kantos baru gaduh putra orok. Ibu kan muslim sadananya mukminnya udah orok. Begitu gubrang ka bumi ngagoat. Nah make ngagoat. Dewas usaha bapananya. Biasana bapana teh botak cenah pas keluar Japri grewas. Nya. Ngagoat. Ka bapana we teh apa? Ka indungna we teh apa? Pernah teu ninggal. Budak nya orok geus mulai kokorondangan naon gitu. Ngadahar taina sorangan. Modal coel gitu kan. Pernah teu? Yakin aya nu pernah? Sok jujur. Eta orok cenah geus Islam. Da kolotna Islam, ka tai wae teu apal mah komo deui Islam, ku ditasrifnya Islam mah. Taina sorangan teu apal. Tapi nyebutkeun geus Islam cenah ti lahir. Padahal Islam teh waduh panjangna mau beres-beres sampai ka kudu nuntut ilmu lagi sampai kalian kubur can maut mah wajib terus. Dia nyebut geus. Padahal tai oge teu apa tai-tai acan. Nya. Terus teh. Nah, uang teraskeun banyak atau sampai kadinya heula. Uang teraskeun heula. Ayeuna wayuki munaswa. Salat pasti dimampukeun. 5 waktu. Dina perjalanan, tong ka debat fikih ieu. Tong ka debat fikih ke panja. Dina perjalanan bisa dijijikeun nya. Beres teh. Jadi dijijikeun. Urang bisa ngitung ya mending ditarik. Mending asal ditarik ka lohor atau lohor ke asal misalnya. Berarti waktu tidak ada alasan untuk tidak sholat. Terus tidak ada alasan untuk sholat. Subuh ya subuh mah kan terbiasa dijikeun ya. Kaburangan udah jam 10. Kira-kira kumaha? Sholat subuh mah. Ya? Tinggal sholat monesan. Saking wajibna sholat. Saking wajibna sholat. Teu bisa nang tung da gering. Bisa na diuk. Teu bisa diuk? Ngagoler. Teu bisa ngagoler? Kuburkeun salatkeun. Syaratnya saking naon eta? Saking wajib jeung saking dimampukeun. Kan eta teh dimampukeun kalau. Seperti hal tadi syahadat. Berarti anu teu salat mah eta mah kedul we. Lain waktu, lain gering, lain naon kedul we. Da gering bisa, waktu bisa, Allah dipermudah. Tah, lamun urang geus syahadat, terus nu kadua urang geus salat. Al-Qur'an bakal jadi petunjuk mah. Ya? Bakal jadi petunjuk? Santang tuh, karena aya wau idenya wanya. Naon cenah? Wa mimma rojaknahum dan yang menginfakkan sebagian dari segala perkara rezeki, sebagian dari segala perkara rezeki yang kami beri. Kada ieu seueur anu hubungan aja duit, jadi seueur anu nyepelekeun aya ieu. Dipisah-pisah, sahadat, salat, impakna poho. Atau salatna mah rajin.
tong barokah infak sadat nake poho teh kira sadatna nya dan ti lahir teh kan ada ti lahir teh jadi kan teh apal ti lahir mah teh kira rajin sholat nama wah bahkan masantren 20 tahun di 20 pesantren mapai-mapai kayak juga di tapi tak apa ketika ditanya sadat ngira tadi teh pas dilahir padahal ke lahir aina sorangan ke apa lidah ke sorangan itunya impak tadi mengimpakkan sebagian rezeki si kira-kira dimampukan mau apa Allah buat impak kinten ada Rasul abdi dimampukan tuh Allah buat impak yakin nah makanya yakin ya udah ya alasannya dimampukan teh impak Allah kan tadi syahadat pasti dimampukan ya sholat pasti dimampukan impak pasti dimampukan teh Pasti. impak pasti dimampukan pasti karena bahasana naon rojak impak teh lain tinu harta kan itu impak teh tinu rezeki salami urang nampi rezeki ti Allah maka wajib lamun urang teu nampi rezeki ti Allah berarti teu wajib tah bilih aya anu ngaraos teu kengeng rezeki ti Allah teu kedah impak bebas teu impak bilih ieu mah biaya wargi anu ngaraos teu kengeng rezeki ti Allah maka teu kedah impak sekali deui nya biaya wargi deui di dieu ye anu teu kengeng rezeki ti Allah maka teu kedah impak teu wajib impak insyaallah lebet surga teu wajib impak insyaallah lebet surga teu wajib impak namun ngaraos teu kengeng partarosan selanjutnya ari ibu sareng bapa kengeng rezeki ti Allah ayeuna kan diri sendiri evaluasi impak na tos laras iya kapendak ye jadi tongok dipariksa heula nu sanesna heula ye ku impak na ge kapendak kinten-kinten Al-Qur'an ieu bakal jadi petunjuk kanu jalmi nu impak na can laras moal kajeun dibaca Yasin 40 kali 40 balikan moal aya keberkahan moal aya petunjuk misalnya dah saya merek dengan berkah lain dengan petunjuk moal aya berkah ya kumaha berkah perintah Allah nanti jadi laksana impak itu dari rezeki sanes tinu har jadi kedah dibedakeun aya infak aya zakat aya sedekah aya ihsan nu pertama kudu dilakukeun adalah ngaitkeun niat urang keimanan urang ka Allah ku musahadah anu kadua lamun amal fisik anu dipariksa naon sok kan amal-amal anu lain namun salatna teu leres bakal diperes mah tingali ayeuna eta ampus kan salat ayeuna amwal lamun infakna teu leres maka zakat bapa sareng ibu moal diparintos kunaon kudu parios kalau infak lagi tos teu leres moal diparios mengenai harta rek ihsan rek zakat rek sedekah wah pokona mah kudu ka anak yatim ari infakna henteu pondasi dasarna infak tuh bagaikan ijab kabul akan Allah teh masih rezeki ka bapa sareng ka ibu ieu misalnya rezeki teh dietang teh ku artos misal nya rezeki sanes wae kan 3 juta da pegawai lah misalnya gaji nate 3 juta kan rezeki ti Allah nya Allah masihan rezeki 3 juta lewat gajinya terus ijab kabul kumaha urang jeung Allah ijab kabul kan kada aya ijab kabul kumaha
kan ijab kabulna ya. Ucapin alhamdulillah. Alhamdulillah mah eta mah etika bersyukur. Bersyukur kan eta ucapan syukur karena ijab kabul. Ijab kabul mah kan aya nu memberi ada yang menerima. Terus nampina kumaha? Tadi tos diterangkeun 100.000 gitu. Oh. Tadi tos diterangkeun, mah bisa diterangkeun. Nampina kumaha? Nampina kumaha? Dijak Allah. Nah, kan rezeki ti Allah. Nah jadi semoga Allah memberikan kebaikan kana merena. Kumaha? Aduh dia nembe pisan. Aduh kurang. Nembe pisan. Kumaha? Cik. Nampina teh bayar infak. Mun urang bayar infak berarti urang nampi eta rezeki teh Allah. Urang teu bayar infak berarti urang teu narima rezeki teh Allah. Teu merasa rezeki teh Allah. Teu menyatakan bahwa rezeki teh ti Allah. Kantos teu. Ya udah selamat lah ya syarat. Ya kantos lah teu satacan dilanjut supaya paham heula. Ijab kabul. Nampina urang rezeki ti Allah teh ku pembayaran infak. Jadi lamun orang teu mayar infak sarua eujeun menyatakan rezeki 3 juta eta lain ti Allah. Da buktina teu diinfakkan. Da tadi bahasana wa mimma rojakna ubyum bikun. Bahasana kitu menginfakkan sebagian rezeki yang kami berikan ku Allah diberi. Urang teu diinfakkeun berarti teu aya ijab kabul jeung Allah. Berarti harta eta halal teh jeung urang. Can diinfakkan? Haram kade. Temenang dibikin ka pamajikan, berarti saruajeun mere duit haram ka pamajikan. Can dibersihan heula. Ya lamun geus diinfakkan mah Bapak Ibu berarti eta teh geus hak jadi harta harta karek jadi harta. Da Allah mah teu mere harta, mere rezeki begitu diinfakkan jadi harta. Ketika jadi harta karek hukum nu lainna kakait kena hukum zakat teh harta eta ya bisa disedekahkeun bisa geus urang bisa diduruk bisa da geus urang tapi lamun can diinfakkan mah kade kan can ditarima urang mah kantos heula teh sampai dinya saking pentingna karena ieu ke bahasana kana kehidupan urang evaluasi ieu muharam. Eta teh kan harta bapaknya. Cek bapak teh, ieu can beunang misalna zakat, teu kudu mayar zakat. Teu naon? Ieu saya mah hayang mayar zakat ngajul. Jadi can beunang kana nisabna tapi mayar zakat. Zakat tatawuf. Jadi ngajul melayakkan diri. Sehingga ku Allah teh kita bakal dilayakkeun. Bakal dilayakkeun pembayaran zakat. Duh. Teu naon sampai kirang langkung 30 menitan deui lah, 15 menitnya. Nah, ku bapak teh dipasihkeun ka ibu. Dipasihkeun ka ibu ka bojo. Dipasihkeun ka bojo. Eta rezeki ti mana ka bojo? Ti bapakna atau ti Allah? Rezeki ti mana? Ti Allah. Terus berarti eta kedaya ijab kabul jeung ijab kabulna kumaha? Infak bojona. Kade. Jadi kana infak deui gitu. Kan raja kecuali nganggap rezeki eta ti bapak teu kudu infak. Kita mah mangga we. Ieu mah ti bapak teu kudu infak. Tapi lamun nganggap eta atos rezeki ti Allah, infak. Urang hitung deui nya. 3 juta ya tadi si bapak teh gajian. Anggap we ieu mah gajian. 3 juta ya gajian. Ku si bapak teh geus diinfakkan 75.000. Terus 75 namun 3 juta ya kan 2,5% nya. Berarti sasaran teh 2.802.5. Ajak rokok, ajak itu, ajak ieu jeung si bapak nulungan minjem anu kadulur ka mana sasana 2 juta. 2 jutana dipasikeun ka
Berarti bojona kena impak seberapa? 50.000 terus bojona impak 50. Karek kata harta janten anu bojo. Ku bojo tiasa teh diuwihkeun di ka bapana. Narosela ya abdi, tiasa teh diuwihkeun. Karena aya nu kitu. Bapak abdi nampi, ieu tos nampi 2 juta, sarbut 2 juta 500. Padahal si bapana teh geus nyuputkeun teh tadinya. Tadi nyuputkeun 1 juta. Bapak ya abdi kangge perjuangan bapak, kangge ongkos ka itu ka dieu bapak, no. Atau biaya operasional bapak. Diuwihkeun deui ka bapana. Bapana wajib impak. Bapana wajib impak. Kade bapana teu wajib impak deui dina kos. Eta uang operasional. Angge langsung. Tapi laras operasional. Sanes diangge nyawer ka penyanyi dangdut anu tadi dicarioskeun teh. Nya. Ieu mah dipake nyawer padahal jang operasional. Dipasikeun ka murang kalihna. Yuswana 10 tahun. 500.000. Wajib impak teh murang kalihna. Henteu kumargi teu kena hukum 10 tahun. Dipasikeun ka murang kalihna SMA. Yuswana 18 tahun. Kena wajib impak teh putra. Kena wajib teh? Wajib impak kade. Eta rezeki ti Allah. Tos kena hukum. Tos balik, tos kena hukum. Katos sampai dinya katos. Abi ana bade naros. Anu nembe nampi 100.000 sedekah isan ti abdi wajib impak teh. Wajib tak kade. Aya petugas impak teh. Dia petugas impak teh naros. Wajib eta minimal 2.005 minimal. Minimal 2.005 ya, wajib impak. Kade sanes sedekah. Sanes ihsan, sanes zakat tapi lamun impak kudu ke petugas anu ngambil impak. Jadi aya teh nu sok ngordinir impak. Di teh aya teh. Mun teu aya kedah aya kade. Lamun teu aya kedah aya nu ngordinir cilaka atau warga di dieu teh anu ngordinir impak. Kedah aya nu ngordinir. Impak mah kade dicatat ku petugas. Benden sareng sedekah bisa ka sawe ihsan, bisa ka sawe zakat. Biasa ka sawe, biasa ka petugas. Tapi khusus impak harus ke petugas anu ditunjuk. Jantan upami aya petugas naroskeun impak eta teh sanes debt kolektor, sanes tukang tagih. Tapi petugas Allah wajiban ingetan. Kartosnya bentena impak zakat sedekah ihsan kartosnya impak di anggona kangge pembangunan fisabi naon anu dibangun tawa ke masjid lah jauh-jauh. Hah? Tidak kade hadi kan ngabangun Islam. Ngabangun masjid kayaknya yang selama masjid eta memang ditujukan buat ngembangkeun buat ngembangkeun Islam, buat memperkuat Islam. Aya masjid. Aya masjid anu didirikan teu nguatkeun Islam. Aya teh. Aya kade. Maka zaman Rasul mati tadi dulu masjidna. Di dia masjid. Der di dia yo jeung ya guys deket nyeun di dia. Atuh mecahkeun umat. Kade teu sembarangan ada masjid berarti kan teu bisa duit infak dijieunkeun masjid eta ngarusak eta masjidna. Nyakeun anu tos aya mah ieu mah bisi ke di daerah aya masjid di nyeun deui di dieu jarak 2 meter ieu masjid. Nah, ieu make usoli, ieu teu make usoli pasea. Anu ieu kieuan, ieu kieu pasea. Ngarusak eta malin ngabangunnya. Lain ngabangun teh ngarusak sementara infak mah jangan bangun. Dan jangan ngahiji, jangan besar. Mun perlu mah ngahiji-hijikeun kitu. Mun perlu. Ieu mah contohnya. Masjid A
masjid B hancurkeun dua nana nyeun masjid anyar pakai duit infak berarti eta jangan bangun eta bener hari ieu ngariuk ieu aya kopi aya cobrok kengeng teu ngangge atos infak kengeng kan ieu nuju ngabangun ngabangun akidah ngabangun Islam kengeng jadi tong aya pertanyaan kade infak teh jam naon emang bapak sareng ibu sok naros salat teh jam naon salat teh jam naon salat wae teu naros aya infak nya salat ge kan daronya teu naroskeun nya ka mana bahkan sok kieu ditampi suku nu paling batas kalaksanakeun ngagugurkeun ka wajiban kadang kitu nya nah ari kana infak dicuk-cuk kita ke mana? Dipakai naon? Dipakai itu, dipakai ieu. Tade tah. Al-Qur'an mau jadi petunjuk. Ya. Katos sampai dinyala. Ketika sahadatna atos leres. Ketika salatna atos leres. Ketika infakna atos leres. Insyaallah daya ieu Al-Qur'an bakal jadi petunjuk. Da gering obatna di dieu. Boga duit obatna di dieu petunjuk naon deui masalah rumah tangga petunjukna aya di dieu masalah jalan ka surga petunjukna aya di dieu tapi salama sahadatna teu leres salami salatna teu leres salami infakna teu leres moal pernah Al-Qur'an ieu jadi petunjuk walaupun yasinna dibaca 40 balikan tiap Jumat walaupun ditamatkeun macana tiap bulan Ramadan moal pernah jadi petunjuk. Atos evaluasi aya nu haram bisi kamari-kamari aya nu sahadatna teu laras aya nu salatna teu laras aya nu infakna teu mudah-mudahan ya pas sampai ka 9:30 evaluasina kieu nu tadi tanya. Nu pertama sahadat. Teu biasa urang nyarios da Ibu Rama abdi mah tos Islam berarti abdi lahir teh Islam. Eta heula hiji, eta paling dasar. Da buktina tadi tai sorangan ge di dahar. Kan eta bukti nyata karena tai sorangan we teh apa berarti karena gitunya kita nu kahiji nah nu kadua evaluasina teh kieu sing sahartos ku sadayana ieu karena sok salah paham ieu komo di daerah Sumedang sok salah paham mudah-mudahan ieu teh salah paham anu kadua urang teh diajarkeun ku kolot urang teh ti leuleuti sahadat terus diajarkeun salat terus diajarkeun sahadat diajarkeun salat bahkan diajarkeun puasanya bahasana eta mah kapanjangin kan nuju pasti pokona mah diajarkeun berbagai aktivitas anu harus dilakukan oleh seorang muslim. Terus tialit bahwa eta mah di kapangaosankeun jiga kieu misalnya bahwa di TK di PAUD dan sebagainya bahwa manggil guru privat misalnya diajarkeun eta teh teu acan kengeng kawajiban sahadat. Da sahadat mah jatona wajib teh kana geus balik. Geus balik. Teu acan jatuh ka murang kali eta kawajiban salat. Karena kewajiban salat mah jatona kana geus sanes geus balik. Kade geus sahadat. Ya. Kewajiban sahadat kan geus kewajiban salat kan geus berarti pas balik kudu sahadat lain salat jadi teu bisa nu namina tiap salat ge maca sahadat cik niatna maca sahadat niat salat usoli fardu teu niat sahadat kan ya. Berarti sama baca sahadat bacaan dina
Upami nikah baca syahadat. Berarti syahadat dina ni segala perbuatan baik selalu diawali dengan syahadat. Segala perbuatan baik, segala tujuan yang baik, segala niat yang baik. Ingat, ada syahadat? Ya. Kurang kali ibu berangkat ke bumi di syahadatan. Ya. Tapi kadang orang lupa. Ketika akhir balik, seharusnya orang tuanya memanggilnya, anakin, ya bapak mak teh, tos, no, ngalaksanakeun kewajiban, ini jadi pangeran, ini jadi Allah, ngadidik, neng, ngadidik AA, dimulai tina patuangan keneh, pas dipasihan tetuangan anu sae, begitu gubrang ke dunia, pas diadanan, begitu ngartos, diajarkeun sholat, diajarkeun puasa, diajarkeun baca syahadat, tah pas gugur kewajiban kewajiban apa teh, ayeuna kantun apa bade sareng ama bade naros neng ka siap neng ngalaksanakeun anu salama ieu atos diajarkeun ku bapak sareng kitu meureun. Upami siap meureun siap mak siap pak hayu atuh ayeuna bimbing we asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah beres we. Nah melihara rese meni jadi pasaya beres kan, nah makanya menjadi pasaya eta kewajiban pertama. Begitu geus mengucapkan 2 kalimat syahadat maka nu tadi teh jatuh kewajiban sholat. Mana mah kamu ujung bahasa ieu teh ujung bahasa non mun binatang goblok teh ulin geus salat kitu aya nu kitu aya teh saking nyahana ka budak salat kitu ulin wae hudang beurang salat poho teu wajib jeung manehna salat lamun manehna can syahadat anu nyaah mah syahadatan heula bilihnya bilih yang di bapak ibu gedung putra atas baliknya wayah syahadatan heula wayah syahadatan nu leres mah syahadatan karek kena kewajiban salat ya urang lanjut tadi kan berarti mareos syahadatnya kadinya nya karena bilih anu acar masalahna bilih anu atos oge can tangtos eta abdi mah atos syahadat pas menuju balik abdi mah atos syahadat sampai kamari cenah sampai paham kamari kade eta teh ayeuna saatna evaluasi eta ge can tangtos anu kedua salatnya anu tadinya mawa ka dibahas jauh ieu panjang teh anu katilu infak bu tadi gaji sabaraha 3 juta 3 juta aja sabaraha infakna 75 lamun si bapak ngaluarkeun infak dengan 50.000 berarti naon? Nah, si bapak infak dengan 50.000 berarti naon? Awet. Ya? Sedekah. Mau dinilai. Salamet heula. Nah, panjangnya nih. Berarti bapak ibu si bapak nganggap rezeki di Allah ngan 2 juta. Terus anu 1 jutana ku si bapak teu dianggap rezeki di Allah. Kakos teu Pak? Bapak nampi penghasilan 3 juta. Infakna 50.000. Berarti bapak sarua eujeun nyatakeun rezeki ti Allah dengan 2 juta. Nu 1 juta teh saha? Izin? Tadi jam kabul teh. Jam kabulna 2 juta. Eta anu 1 juta katuang ku bapak, katuang ku anak, katuang ku istri cilaka. Haram. Tadi komo deui infak goceng 10.000
anjing iuran 5.000 10.000 lamun 5.000 berarti nganggap sabulan eta rezeki tialona sabaraha 200.000 nganggapna berarti anu 2.800.000 dianggap rezeki Allah makanya teu dipakat atos teh kadinya atos teh hati-hati Pak Bu Pak ceu urang bentan Bapak nyekel atos 3 juta jeung nyekel atos 2.825.000 kira-kira jauh tuh bedanya itu Pak 3 juta teu diinpakan beak 2 juta 825.000 B moal beak atuh sambungkeun ke Al-Baqarah ayat 260 hiji kumaha Al-Baqarah 260 hiji keluar ya Al-Baqarah 260 hiji ayat impak kata salamat deui perumpamaan orang yang perumpamaan harta yang diinfakkan di jalan Allah bagaikan satu buah benih satu butir benih kemudian muncul 7 tangkai masing-masing tangkai berbuah 100 berarti seberapa kali lipat Pak? Hiji 7 100 700 kali lipat kalau dikentosana 700 kali tadi sabaraha impakna 75.000 dikali sabaraha cenah 700 sabaraha dikentosan kolohna 54 kirang langkung 54 juta mah masalah ekonomi langsung beres da urang mah butuhna ge sabulan 10 juta ge cukup kalau 50 masalahna urang yakin teh kana ayat eta ya tong boro kana ayat eta kana Al-Baqarah ayat 3 ge kana infakna ge ragu-ragu nya kitu teh infak teh berarti itu infak kalau eta diberi ayat panghubungan Al-Baqarah 2 genep hiji diganti 700 kali aya ayat panyingsieuna aya Al-Baqarah ayat 85 infakkanlah hartamu di jalan Allah jangan kamu membinasakan diri lamun kurang teu infak saroje ngabinasakan diri pantes hirup urang teh pejet wae atuh bisi tidinya masalahna sagala salah ngojek ada awak pajret motor pejet nya ternyata infakna itu benar ngabinasakeun diri ngabangun usaha bangkrut deui ngabangun usaha ngamodal deui bangkrut deui ngamodal deui bangkrut deui atuh peperihan urang teu meunang 700 kali lipat pangganti ti Allah minimal kalindungi ku Allah tinggal binasakeun diri ku infak katosnya cing robi terus karena orang ieu teh wa minan nasi may yaqulu acan garinya aya uang sabungkeun we ka dieu wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma'ud yuhadi'una allaha waladina amanu terus kan dia sering deui salah jadi ayat 100.000 Pak. Resnya pernah sering dibaca itu teh. Yuhadi unallaha waladina amanu wa mayahuna illa wa mayasun. Ibu jeung bapak bagi 2. Awam. Biasa sama istri. Nah, karena naon dia kena ditampi. Kumamun Allah kapok masih ada rezeki da setiap dia. Jadi tong hilap infakna Pak. Kayaknya
Ngontraskeun deui. Cek Allah, dan di antara manusia itu ada yang mengucapkan kami beriman kepada Allah dan hari ya. Geus ngucapkeun kami beriman berarti geus ngucapkeun saha? Dan kan kami beriman berarti mengucapkan saha? Dan tapi ku Allah di gerana manusia. Jelema di gerana, da kudu nama di gerana naon? Amanu. Mukmin kan. Lain mu'minan nas. Ada ieu mah mu'minan nas. Anggo geus ngucapkeun iman tapi ku Allah di gerana jelema keneh. Ya. Berarti naon? Bisi sahadatna teh kapaksa atau era dulu era tetangga atau karena udah kawin tapi berkawin urang ke sahadat mau dikawin ke ayeuna sahadat ku Allah kan digeroana ge jelema walaupun ngucapkeun bisi urang ge aya kitu cek Allah mereka menipu Allah dan orang-orang mukmin padahal mereka menipu dirinya sendiri. Nipu ka diri sorangan, da Allah maksudna teh Allah teh apa? Oh si ieu mah sahadatna can bener, si ieu mah sahadatna teh bener apa ligeurana ge jelema keneh. Makanan teu disebut mukmin. Disebut ge anas. Jelema padahal geus nipu. Nu kadua, tadi masalah infak. Di bere rezeki 3 juta ku Allah diinfakkan 50.000. Berarti nipu ka Allah tuh. Nipu jebut berarti kan kalau seolah-olah nipu rezeki Allah dengan 2 juta, makanya diinfakkan 50.000 padahal 3 juta. Nipu tah 1 juta ka Allah. Ade tah ku Allah disebutna naon? Paminan nas. Jelema lain mukmin kan. Tah evaluasi teh eta. Kunaon ayeuna kudu evaluasi. Paminan nas. Ya. Bayangkeun ka Allah nipu. Allah mana nipu dirina sorangan. Fi qulubihim maradun fajadahumullahu terus alimun bimakano Allah dina hatena aya panyakit jeung bakal tambah panyakit jeung bakal diberi ajab anu sangat pedih tah nu nipu eta teh nah geus jelas atuh nipu ka Allah atuh ajab diberi penyakit makanya omean di ayeuna evaluasi bisi penyakitna leuwih parah mun penyakitna parah ayeuna jadi pae bisi ayeuna posisina keur geuring kan anu apal kan bapak sareng ibu sareng abdi beres teh sahadat abdi nu apal abdi sareng Allah sahadat bapak ibu anu apal bapak ibu sareng Allah ieu evaluasi ayeuna nian kudu bener-bener yakin bener-bener diucapkan dengan keyakinan terus konsekuensinya pelaksanaan dari sahadat ya innaladina kafaru sawaun alaihim a'andartahum amlaqtulihum la yu'minun khatamallahu ala qulubihim wala absarihim bisawa walau ajabun orang tinggal innaladina kafaru sesungguhnya orang-orang kafir atau kafar ada yang kafar bahasana kafar mun kafir qul ya ayyuhal kafirun kafirna jelas lamun ieu bahasana kafar kunaon bahasana kafar da ieu mah lain kafir murni anu geus iman anu geus ngucapkeun syahadat kieu logikana urang analisis hari ayeuna seueur orang Kristen anu lebet Islam seueur orang Hindu seueur orang di luar Islam seueur anu lebet Islam berarti pami ayat ieu kangge orang-orang kafir eta anu di luar Islam eta moal anu lebet kunaon
Pak main lembek, tinggal bahasana. Sesungguhnya misalnya orang-orang kafir itu percuma saja diberi peringatan atau tidak diberi peringatan, mereka tidak akan beriman. Terus gitu percaya mereka tidak akan beriman. Buktinya lalebet. Berarti sanes kami kafir eta. Ya ayat itu. Nyata tadi teh evaluasi urang, evaluasi urang. Innaladina kafaru, sesungguhnya orang-orang yang menolak, kan kafir teh menolak, kafar. Kafaru jamana lamun kafir mah kafirun, kafaru menolak. Nolak naon? Tah lamun kieu diberi peringatan atau tidak diberi peringatan, mereka tidak akan diberenya obat impak baik tidak teh poho. Diberenya obat syahadat, anggar bung syahadat. Diberenya obat salat, anggar salatna teh bener. Ku Allah dikataulikeun naon kafar katana. Nolak. Naon cek Allah bakal dikumakeun nu kafar? Nu tadi khatamallahu ala qulub, ditutup ku Allah katana. Ditutup pendengaran, lain cilina pendengaran. Ditutup panempona, lain matana tapi panempona. Ditutup di naon? Di kebenaran. Paeh bu. Ibu bisa ningali kayak itu ka dia, bisa ningali bapak, bisa nonton TV, bisa nonton dangdutan, mau bisa ningali kebenaran. Ibu ngadamu naon, mau bisa ngadamu kebenaran. HP ibu paeh. Cek Allah ditutup. Ku sering-sering teh nolak, geus dibejaan sabaraha kali nolak. Geus dibejaan syahadat sabaraha kali terus nolak. Karena kejadian nu berulang aya teh. Berulang terus we nolak. Kade bisi paeh tah HP. Dipaeh deun ku Allah. Khatamallahu ala qulubihim. Naon balasana? Ajab deui wae ti Allah kitu. Leres? Anu terakhir. Wa idza qila lahum la tufsidu. Terus qalu innama nahnu ala innahum humul mufsiduna walakila. Kategori nu kaopat nyaeta jelema anu ngarusak teh kieu misalna ya di dieu tong jauh-jauh lah pangaosan dieu geus diterangkeun bab syahadat, geus diterangkeun bab salat, geus diterangkeun bab infak tadi, geus diterangkeun evaluasina nya, evaluasi syahadat urang, keimanan urang di bulan Maret ini. Balik ti dieu teh kecewas. Nah, da aing mah santren 20 tahun di mama anu teu kieu nu nerangkeun teh. Nah, tadi eta kategori nu ka mana eta? Ngarusak eta. Kan ngarusak jadi pipaseaeun ngaros. Entong kitu. Upami misalna bere diskusi tinggal dongkap ka abdi. Jadi moal pipase meureun abdi teh ngaguru sok atuh terangkeun anu leresna kumaha. Kitu da panampian abdi mah sakitu. Kan kitu pointernya. Jadi tong kecewas duluan. Kau mau biaya tetangi nu ngadangu, misalnya kada ieu pake speaker kata, nah ieu kecewas kategorina teh eta tah. Ngarusak. Kita ulangi lagi ya. Yang pertama, evaluasi ya kage urang. Ketika urang atos bersahadat, ketika urang sholat, ketika orang infak, terus ngalaksanakeun ayat opatna. Dan atau diterangkan ayat 4 nama intinya makan percaya karena kitab-kitab diturunkan ke Muhammad dan sebelum Muhammadnya dan percaya kepada hari akhir. Berarti kan percaya karena aturan-aturan, percaya karena parentah-parentah, boh puasana nya, boh kahaji nya. Abi terangkan lah ya bisi janten pertanyaan. Kunaon ku abi tadi teu dibahas puasa sareng haji. Kurantaran eta mah Allah kadang kurang teu dimampukeun kadang teu. Beres teu? Tapi anu tadi mah syahadat salat infak mah pas dimampukeun sehingga wajib dilaksanakeun. Leres teu puasa kadang dimampukeun kadang teu. Pagurang teu da mah. Ya. Bahkan bisa bayar fidyah teu da puasa. Haji. Mun urang teu dimampukeun ku Allah
emang rek majai kan itu. Sehingga tadi dibahas. Tapi nu inti syahadat, salat, infak eta pasti dimampukeun ku Allah. Bohong lamun teu dimampukeun ku Allah. Pasti dimampukeun. Jadi eueuh deui acara istilah non teu syahadat eta mah mau. Teu salat eta mah kedul. Teu infak eta mah mung infak. Tah, antos ngalaksanakeun eta, terus ngalaksanakeun ayat 4 Al-Baqarah. Di ayat 5 ku Allah digolongkeun orang-orang anu beruntung. Ulaika ala hudam min rabbihim, cek Allah itulah orang-orang atas petunjuk ditunjukkan. Dan mereka semua adalah orang-orang yang beruntung. Nah, kategori hiji. Tapi orang mikir, urang ayeuna aya dina kategori eta teh. Nah, nopal kan mau batur. Nopalkan diri sendiri. Terus? Nopal diri sendiri. Ternyata teu misal ya mah. Kan misal ternyata teu cek di mana? Cek di ayat ge. Nah. Cek di ayat ge. Inaladina kafar tadi teh kafar. Urang teh sebenarnya mah geus minum di bejaan. Tapi nolak wae, urang teh sebenarnya geus minum di bejaan, syahadat omean. Syahadat omean. Tapi anggar we ngarasa geus syahadat teh lahir. Da urang mah tiap salat ke syahadat. Sapoe 5 lebih. Sok sabaraha tahiyatnya. Anggar we tah, berarti orang teh kafar eta teh. Ajab di Allah. Nu tadi mah di Allah diberi keuntungan. Kategori pertama, kategori kedua diajabnya, nu kafar. Kategori ketiga ada naon tadi? Anu dusta, nu munafik, dusta. Nu tadi teh nu nipu ka Allah 40 na 75.000 ngan 50.000. Nah, ada eta. Nya. Anu sahadatna kulantaran sieun. Jadi lain ngarti tapi sieun teu dikawinkeun, sieun teu dibere pinjaman duit misalnya, sieun teu dibaturan, berarti kan lain karena Allah. Nah, berarti eta masuk kategori anu nipu. Anu kaopat tadi kategori anu ngaruksa. Anu kaopat kategori anu ngaruksa. Contohna anu tadi ya simpel, satos bubar pengajian ieu. Ternyata ngadon was biswus sirurina sembilan kiloan. Ade ruksa. Ya. Tah, otomatis kan berarti ada geus evaluasi ieu, masing-masing nu apal ieu. Abdi mah kategori hiji berarti alhamdulillah. Abdi mah berarti kategori 2. Alhamdulillah kana wae mah. Auzubillahi min abdi mah ternyata aya di kategori 3. Astagfirullah. Abdi mah ternyata aya di kategori pasti tos apal ya masing-masing. Abdi yakin. Teu di watos-watos. Ami anu misalnya kan anu diperoskan tilunya syahadat salat 4. Ami anu syahadatna tacan bisi mangmang tacan leres. Bilih bade syahadat di dieu ayeuna disaksian ku para wali mangga. Bilih bade misalna ke nepangan saha we teu apal di dieu. Nya pengurusna di dieu. Mangga omnya. Walaupun anu geus nu geus ngucapkeun. Komode anu nyebutkeun di lahir karena warisan orang tuana Islam, anakna otomatis Islam. Padahal teu kitu. Mangga pangan di dieu saengalna da urang teu apal umur mah. Detik ieu, menit dieu, jam ieu, anjing pagitu. Jadi bersegera. Mudah-mudahan Allah masihan hidayah. Ya, urang sadayana teu tiasa dipaksa. Anu kaduana titip salat
Sholatna yang tadi pasti dimampukan. Anu paling utama ada titik infak. Kumargi di mana-mana anu seueur anu teu paham bagi infak. Padahal solusi ekonomi yang luar biasa dari Allah diturunkan untuk umat Nabi Muhammad adalah infak. Solusi ekonomi. Pernah ibu butuh uang 1 juta nginjem, pernah? Nyelesaikan masalah tuh. Pernah ibu butuh duit 1 juta minta ka dulur atau minta ke kolot misalnya. Pernah? Pernah. Nyelesaikan masalah tuh. Pernah ibu ngeluarkan duit 1 juta yang nggak modal warungan. Pernah. Nyelesaikan masalah tuh. Nah, teu wani nyobaan infak sesuai tangan, sesuai ketentuan. Misalnya 3 juta tadinya, nah teu wani ngeluarkeun 75.000. Anu jelas ku Allah diyakin, dijanjikan penggantina 700 kali. Nah teu wantun. Ari nginjem. Wani bari jeung kadang diceramahan heula. Geus teu dibere deui. Ari dengan 75.000 teu wani. Kantos ini supaya paham lagi. Saking ku abdi hoyong pahamna ieu, paham batas sabibu. Gitu nya. Tah panginten kumargi waktos atos ieu. Abdi nage kada aya peryogi deui ka Indramayu berangkat. Nyungkeun diapunten dina sagala ucapan ninggungnya nalepat. Bilih ieu panglereskeun, bilih aya nu lepat, bilih aya nu langkung teuing pangirangankeun. Pangirangankeun ku para guru di dieu, para ustaz, para kiai di dieu, da abdi mah nyampikeun salaku kewajiban dakwah. Anu teu kudu ilmu, nyampikeun anu kadangu ku abdi, ti guru abdi. Janten rereskeun we, kami anu rereskeun. Tadi teh entong dipasangkeun. Entong ada jadi rusak. Rereskeun. Insyaallah mudah-mudahan naon anu kurang dilakukan sadaya di dieu jadi catatan amaliyah sareng amal soleh. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah panjenengan acara dikawit jadi akhir parantos rese mangga urang tutup bae ucapan hamdalah.